Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita jalma kajajaden. Ayeuna kantun bagian anuka 30 hijina nya pamirsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi di Palihan Cianjur. Kangge Kang Heri Supriyadi ngahaturkeun reuwuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap, di like, di komen nya, nu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah kitu nya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun. Atanapi dipangbagikeun. Carana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos, semangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng jalma kajajaden bagian anuka 30 hijina. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dungdung tes. Para wargi sadayana, kusabab beberes imah teh digawean kulobaan. Dina poe isukna oge, imahna neng tina geus katembong bersih tur cahayaan deui. Iwal buruan anu masih keneh barala ku jujukutan teh. Da memang can aya anu nyabak, can aya anu ngagawean. Tayoh nama ngutamakeun heula beberes imahna. Jang omote teu acan ka dieu neng. Tanya Bi Uti anu harita ngurunyung mawa balanjaan. Kituna teh dibarengan ku ngareret ka Neng Tina anu keur diuk ditepas imah. Teu acan Bi. Wios tenang we Bi, teu kedah gurung gusu. Nyamuhun atuh. Bibi bade masak heula tuh nya neng. Neng Tina timbang unggeuk. Geus kitu mah guragiru bae. Bi Uti ngoloyor ka jero imah. Kebat muruk ka dapur, sarta saterusna mah pak pik pak ngurus olaheun. Asa dumadakan robah Neng Tina teh. Dasana mah teu patir sepeun kana daging atawa lauk baseuh. Ari ayeuna mah kudu jeung daging wae dahrna teh. Kamari oge daging pamere Nyi Amah beaku sorangan. Sayuranana mah teu ditowel-towel acan. Asa aneh ayeuna mah Neng Tina teh. Kitu gerendang Nabi Uti mangsa keur ngumbah lauk mas jeung daging hayam. Kitu nate bari kurang kerung sorangan. Tapi teu dijieun pikir ka papanjangan. Bi Uti gesrat-gesrut deui neruskeun pagaweanana.
hari neng tina nama, hari tate masih keneh anteng ngaji jentul di tepas ima. Kerkitu kurunyung, ayah nungurunyung, saurang jajaka anu memanggul pacul. Parang dijingjing kulengen kencana. Mangsa nempo ayah neng tina di tepas ima, eta jajaka langsung rengkuh di barenganku suraseri sagala. Neng tina malas manggut bari maledogen imut. Imut anu matak peting sarblak pikeun sakura laki anu nenjona. Mani siang-siang teuing sumpingna aomo. Manawi teh moal cios. Neng tina rada narikeun sorana da bubuhan rada jauh. Apunten pisan neng. Aya priogi heula tadi teh neng. Oh, muhun atuh. Wios ari kitu mah a sing bersihnya a cek neng tina anu tayoh nama pangna jang omo datang ka dinya teh sabab dititah bebersih buruan ku neng tina. Oh mangga neng, mangga geus kitu mah gancang bae jang omo ngamimitian barang gawena rada gesrat-gesrut jeung apik pisan barang gawena teh siga nu hayang kapake ku neng tina anu harita ngadon nempokeun ti tepas imah. Bubuhan barang gawena rada gagancangan. Dina waktu telila teuing oge, buruan imah neng tina teh geus lalening satengahna. Mani bersih a? Rada ngagebeg jang omo mah, mangsa ujug-ujug kadenge sora neng tina. Anu persis pisan aya di tukangeun dirina teh. Gancang dilieu, nyawe neng tina geus aya di tukangeunana. Kalayan maledogen imut kareueutna. Nepi ka aya nu ngageter karasana ku jang omo mah. Mangsa paado teuteup jeung eta wanoja anu puhara pisan geulisna. Kole nyai. Aya cahaya beureum anu ngole nyai dina sapasang panon neng tina. Aneh, panon jang omo oge pipileueun ngole nyai beureum siga anu katepaan. Ti samat ayeuna, Andika kudu turut tumut ka aing si omo. Cik neng tina rada dilaunkeun sorana teh. Siga anu disirep bae, jang omo langsung unggeuk sarta rengkuh hormat. Nyeh, neng tina suraseuri sorangan, atrapisan tina sorot mata jeung tina paroman beungeutna ngagambarkeun ka sugema. Maneh kudu ngawulak ka aing, urus sawah aing, kabuan jeung kabeh ingon-ingon aing urus ku maneh. Cik neng tina deui. Mangga neng, mangga diestokeun pisan. Temal jang omo, kituna teh nepi ka dibarengan ku acong-acongan nyembah sagala. Atuh beki sugema we ka tembongna teh neng tina mah. Mangsa nempo sikep jang omo anu samodel kitu teh. Neng tina, gratuang heula neng. Itu goreng hayam sareng goreng lauk emas natos asak. Cek biuti nyelengkeung ti lawang panto. Neng tina mah tibang ngareret di barengan ku unggeuk. Koloyor, neng tina ngoloyor ka jero imah. Di patengahan ka tembong dahareun geus ngabara. Tong masak bayam atanapi sayuran nyabi. Henteu resep tina mah. Cek neng tina mangsa nempo aya angeun bayam di dinya. Pan, karesep neng eta teh ne. Arti payun mah geuning, kedah wae angeun bayam teh kedah wae aya. Pokona ti samet ayeuna mah ulah masak sayuran deui. Daging jeung lauk wae wungkul, Bi. Siga nu rada ruas Bi Uti mah. Sabab karek harita nempo sikap neng tina anu sarupa kitu. Dari asal nama teu waleh leuleuy ngomongna teh. Sarta make bahasa nu hade. Tapi teu wani nembal Bi Uti oge ngan ukur unggeuk tandani ngaenyakeun. Angeun bayem gancang dibawa deui ka rohangan dapur. Ari neng tina saleosna Bi Uti teh gancang bae dahar nempi ka cacaleuhakan. Lauk emas digares jeung cucukna. Beak jeung hulu-huluna. Kalayan seutik oge siga anu teu sieun ka beureuyan. Daging hayam oge nepi ka
pating duruk-duk digayem jeng tulang-tulangna. Karena sanguna anu anjin teh sacuil oge hese beakna. Astagfirullah, ya Allah. Henteu kitu ari kasurupan maneng tina teh. Eta cucuk lauk emas jeung tulang taleng daging ayam nepi ka beak kitu digaras. Gerendangna biuti anu harita kakatayepan ngintip pamolahan neneng tina. Nepi ka bibiri gidigan sarta langsung sepapias beungeut biuti oge nempok kitu mah. Ari neng tina nama tonggoy be neruskeun daharna. Sampurasun, punten, sampurasun. Sabot neng tina keur ngeunah-ngeunah dahar, kadenge ayan uluk salam, dibarengan ku kakatrok kana pantok. Pak Ulis ari ngadenge tina sorana mah eta teh. Teu kungsi nembalan, gancang bae neng tina cengkat rek mangmukakeun pantok. Tapi neng tina teu gancang ngalengkakeun sukuna. Malah ngareret heula karena daging hayam anu karipingpingna wungkul. Kadewek eta pingping hayam dicokot, belem langsung diteureuy henteu digayam heula. Biuti anu tayohna mah harita teh masih keneh nalingakeun gurak-gerik neng tina. Nepi ka molohok bengong sarta calangan. Awakna oge langsung adeg-deg sagala. Ari neng tina nama kebat bae murupanto imah. Bari ngalamotan ramo-ramo leungeunna. Saenggeusna panto imah dibukakeun, bre, nyawe. Bener pisan anu datang teh tayalian Pak Ulis. Ae, geuning Pak Ulis. Mangga kalebet, Pak. Cek neng tina dareh deh naker. Mending ditepas we, Neng. Raoseun gratis, Neng. Oh, mangga atuh upami kitu mah. Bi, biuti, pangdamalkeun cikopi kangge Pak Ulis, Bi. Cek Neng Tina, ditungtungan ku ngajorobok mere parentah ka Badega Satiana. Oh, mangga Neng, mangga. Jorobok na biuti tirohangan dapur. Geus kitu mah, Pak Ulis jeung Neng Tina pating koloyor ka tepas ima. Gugek duanana dariuk pareup-pareup kahalangan ku meja anu dijieun tina kaijati. Jang Omo dipiwarang damel, Neng. Pak Ulis basa-basi heula, kitu nate bari ngareret ka Jang Omo anu harita masih kene beberesi di buruan. Muhun, Pak. Ditawisan tuang oge alimeun. Hoyong enggal rengse saurna teh. Temal Neng Tina, padahal mah teu kungsi nawaran-nawaran acan basa dirina rek dahar oge. Mani getol budak teh. Oh, nya. Ieu teh bapak ka dieu teh bade masrahkeun artos panen teh, Neng. Ceuk Pak Ulis, kituna teh bari gancang kurah koreh kana kantong kulit anu dibawana. Neng Tina timbang nempokeun. Teu lila antarana sok Pak Ulis nunda gepokan duit di hareupeun Neng Tina. Tah sakitu kengingna, Neng. Dibagi dua, etang-etang marok. Kitu oge ari muruhan anu damel lamah tina artos bapa, Neng. Siga nu rada keuheul Neng Tina mah mangsa ngadenge caritan Pak Ulis anu samodel kitu teh, tapi gancang nyumputkeun semuna. Oh, muhun sawios, Pak. Hatur nuhun saki oge nya, Pak. Kangge salajengna mah kebon sareng sawah teh bade diurus ku abdi we. Tos nyuhunkeun bantosan ka Aomo oge. Oh, nya mangga we da eta mah hak Neng. Kamari-kamari mah matak dicepeng ku bapa teh. Peda we melang bili diarak ku keluarga. Neng Tina unggut-unggutan. Tandaning alasan Pak Ulis bisa katarima. Ari perkawis domba sarang munding anu aya di bapa, kumaha eta, Neng? Pak Ulis neuteu panoja geulis anu keur diajak nyaritana. Nya sami eta oge. Bade dibantun wae, Pak. Mungkin sonten bade miwarang Aomo sina nyuhunkeun bantosan kanu sanesna. Nyapi warang nyandakan deui dicandakan ka pangker bumi. Oh, nya mangga wae ari kitu mah. Domba teh kantun dalapan deui.
mundingna weh dua deui. Da seueur warga Tilemur sanes anu ngangken eta teh pada nyarandakan, Neng. Oh, muhun, Pak. Wios dab di oge parantos terang. Wangkongan eureun heula, mangsa ngurunyung Bi Uti anu nyuguhkeun cikopi jeung ngalawuhna. Dupi ayeuna saha nu janten lurah ieu Lembur teh, Pak? Neng Tina neruskeun deui Wangkongan, mangsa Bi Uti geus ngoloyor deui. Ayeuna mah dicepeng ku Pasidi kalurahan teh. Ditunjuk be teu diayakeun pamilihan da teu acan waktosna. Mung ngeusian kakosongan we eta mah Pasidi we diangken jadi lurah Cilanjung kitu tah, Neng. Lumayan lila Paulis jeung Neng Tina ngawangkongna teh. Nepi ka antukna mah Paulis amitan sabab geus rengse sagala urusan. Yeuh, udud heula jeung Omo, udud. Paulis ngasongkeun udud jeung bungkusna, mangsa ngaliwat ka hareupeun Jang Omo. Siga anu bunga pisan, guragiru bae, Jang Omo nyokot udud sabatang. Sata langsung diselapkeun dina antara bibirna. Kusiwal, cekes. Paulis manghurungkeun panekerna. Rada ngepulkeun haseup hideung. Dabubuhan jaman paneker anu ku bensin keneh. Palenyun, Jang Omo nyeseup ududna siga anu nikmat pisan. Geus kitu mah, guragiru bae, Paulis neruskeun deui lengkahna. Di satengahing lalampahan, Paulis ngarandag heula, mangsa pasangrok jeung saurang jajaka anu tetela geuning Jang Didin eta jajaka teh. Narek ka mana Jang Didin? Itu bade amang ka Jatilindu, Pak. Wah, boga beubeureuh meureunanya urang Jatilindu Jang Didin. Ah, amang we atuh Paulis. Bade kasih aris itu Paulis. Oh, Jang Aris budakna Kang Husna teh ya. Bener tuh. Geus apaleun siga nama Paulis oge. Jang Didin timbang unggeuh. Sanggeus amitan mah kebat bae Jang Didin teruskeun deui lengkahna. Rada gagancangan siga nu hoream lila teuing kapanasan di jalan jigana mah. Sanggeus nyorang ngalampahan anu rada lila, antukna mah Jang Didin teu burung anjog oge ka imahna Jang Aris. Geus alus ayeuna mah imahna Jang Aris teh, debubuhan anyar pisan di omean. Rada gede deui dilegaan sigana mah. Ditepas imah kasampak nyilam keur ngecosan calana nu salakina. Geus biasa anu soek teh palebah palangka kanana teuing naon anu jadi marga lantaranana. Sok gancang soekna eta palebah palangkakan teh. Si Aris aya teh, Ce? Tanya Jang Didin sanggeus aya di hareupeun nyilam. Aya keur mandi tadi mah. Karek bieu mah mulang na oge anyar kene pisan. Oh, mulang di mana kitu, Ce? Ih, pan sok ngalajukut keur domana palurah Asep. Aehnya poho, Ce. Budak kene geus limpeuran, kumaha mun geus kolot? Jika nama eta irung lamun teu napal mah bakal batinggaleun pohoan kitu mah. Din. Tibang nyerengeh Jang Didin mah dikitukeun ku nyilam teh. Lain Jang Didin, bejana Neng Tina teh geus mulang deui cenanya, bener teh? Cik nyilam. Nya cu, karunya matakan oge sorangan ayeuna mah di mana teh? Diajak nganjrek jeung Bi Uti katut Paulis oge kekembungan hayang diimah kurut bapana we kitu cu. Uluh, ripuh atuh sagala kusorangan mah. Nya ari popolah jeung ngurus imah mah sok ku Bi Uti. Ngantara ngendong ari Bi Uti mah memeh magrib oge sok mulang. Mani ludeungan awewe teh nya. Peuting sorangan atuh meureun eta Neng Tina di imahna. Jang Didin timbang unggeul. Gening aya maneh, Din? Geus lila, Din. Jang Aris ngurunyung ti jero imah. Kalayan ngan ukur memake sarung anu dibelitkeun dina cangkengna.
Ih, karek gek diupisan ieu teh, Ris. Hayu atuh ka jero dieun ka jero. Teu kungsi amitan heula ka nyilam, gancang bae. Jang Didin nuturkeun Jang Aris muru ka jero, anu harita geus miheulaan asup. Teu gawe, Din? Tanya Jang Aris. Tanya Jang Aris, maksa geus aya di kamarna. Kitu na teh bari jongjon disalin pakaian. Gawe, ngan gawena saeutik dititah ngunjalan gemuk bungkul. Eh, Ris, geus nyaho can perkara mulang nasi tina teh. Nyaho atuh. Da ka di oge loba bejana ngeunaan neng tina geus datang deui teh. Ayeuna mah beuki geulis ya eta neng tina teh, Din. Ih, Ris. Ah, bakat naksir we meureun maneh mah nyebut geulis teh, Din. Ih, lain kitu. Da urang oge nalipat maneh atuh, Ris. Moal daekeun ka pantar jalma anu siga urang mah. Bener ieu mah, katampona teh asa beuki geulis wae eta neng tina teh. Ih, beda ayeuna mah. Kajen lah da batur ieu atuh, Din. Ari kapoean kumaha teh? Ari kapoean kawinan maneh teh. Sabaraha minggu deui? Nya, ari poean kumaha teh? Hese aing ngomongna ari sieu can ngopi yeuh, jadi rada bego kieu. Nya sok atuh ngopi heula. Ah moal ketang nyak ieu yeuh. Ari kana waktu kawinan maneh teh sabaraha minggu deui, Ris? Jang Didin mengkolkeun wangkongan siga nu Surti. Yen Jang Aris mah siga nu horeameun pisan mangsa diajak ngawangkongkeun perkara neng tina teh. Eta meureun katempo tina sikepna nu rada api lain. Dua mingguan deui kurang leuwih. Tadina mah hayang kewe kawin teh, hayang masanten heula. Ngan kolot urang jeung ti pihak keluargana palura ngojok-ngojok wae ngarurusuh. Nyakeun bae we atuh di Ris. Imah geus alus ayeuna mah. Kuli geus bisa rek ngadaguan naon deui coba Ris. Heueuh ari ku kituna mah. Sanggeusna dipikir dibulak-balik mah. Rek ngadaguan naon deui ah. Mengpengkeur aya rejekina we kieu-kieu oge Din. Kitu atuh kudu sumanget ari rek kawin mah Ris. Tetela geuning pamiarsa. Sok sanajan ari asalna mah embung waka dikawinkeun Jang Aris teh. Tapi antukna mah ngagugu kana kahayang anu jadi kolot jeung kana kahayang ti pihak keluargana Lurah Aseh. Tapi ari tina sikep jeung basana mah seutik oge teu nembongkeun rasa kapaksa Jang Aris oge. Malah mah siga nu bungah we nu aya. Gera tanyaan atuh Nyi Adah, Din. Kawina urang bareng jeung kuring. Ceuk Jang Aris, kituna teh dibarengan ku Suraseuri siga nu ngajak heureuy ka sobatna. Ah, nya eta atuh can boga duitna urang mah, ieu teh Ris. Embung ngariweuhkeun teuing kolot waktu kawin teh. Kukumpul oge karek meunang sautak saeutik ieu teh bari ka kortang we ku Udud. Jang Didin mah daria pisan mangsa nembalanana teh. Ge Jang Aris diuk dina tungtung dipan. Pagigir-gigir jeung anu jadi sobatna. Jadi lamun geus boga duit mah mane terek langsung nanyaan Nya Adah. Paroman Jang Aris. Paroman jeung teteupan Jang Aris nembongkeun kadariaan. Nyaho atuh Ris, da urang oge kabita ari maneh rek kawin mah. Teu kungsi ngomong, jung Jang Aris cengkat nangtu. Gancang mendeutkeun heula panto kamar. Teu poho diselotkeun tulakna. Geus aya pantoan ayeuna mah kamar Jang Aris teh. Eh, kunaon eta? Make ditulakan sagarupa Ris, aya naon ieu? Jang Didin kurang kerung neuteup sobatna. Siga samemehna Jang Aris teu ngomong. Malah kebat wae kurah koreh kana wadah pakeanana. Jang Didin beuki kurang kerung mangsa nempo sikep.
Jang Didin beki kurang kerung, mangsa nempo sikep jeng pamolah sobat na anu samodel kitu teh. Tapi dina kayaan keur kitu, ujug-ujug, eleuh. Waktos na kabujeng seep wadia balad ate ofisial. Keun atunya. Ie dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur, amit mundur di payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum.